Belah dina aya Ki Husein carita geus puguh di Banten aya Syekh Maulana Hasanuddin aya Syekh Yusuf. Ya Allah ya Rabbi, kabelah dina aya Ki Abdul Halim, aya Mama Armin Cibuntu, Kiai Prawira. Pohara jasa. Jika aya seorang Habib ahli batin nyaba ka Banten kuari, nyaba ka Pandeglang, pernah neteskeun cai mata. Sebab naon? Sebab nyana bisa ngobrol jeung laut. Ketika nyana ngobrol jeung cai laut ceurik nyana. Sebab ieu laut teu katahan deuk naik ka dieu. Gunung Karang hampir-hampir cak Habib ahli batin. Nu kukula kuari karandapan Habib hiji Habib Lutfi, dua Habib Umar, tilu Habib Jafar, Habib Sehan, eta bangsa Habib-habib nu waduh. Dailah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, kita rek nyaritakeun ngaji sim geuring mah lantaran isin ka kiai-kiai di dieu wirang ka ama cacak-cacak ama masih geuring ya insyaallah meureun hiji hadis dua hadis mah aya nu apal ngan kulantaran di aya ama taaduban ka ama embung lah maningan dongeng seputar eta bae. Mun ku urang dicaritakeun mimiti babad Bantenna, terus ka Pucuk Umbuna, terus ka Serang, terus Pandeglang, Labuan, aya saha di Labuan teh? Aya di urang teh aya Syekh Daud di Bandar, aya Syekh Asnawi Caringin. Lah dina aya Ki Husein carita geus puguh di Banten aya Syekh Maulana Hasanuddin aya Syekh Yusuf. Ya Allah ya Rabbi, kabelah dina aya Ki Abdul Halim, aya Mama Armin Cibuntu, Kiai Prawira. Pohara jasa. Disusul kuno kamari ieu urang apal Abuya Cidahu, Abuya Bustomi, jeung saantara-saantara urang nyaritakeun baros, nyaritakeun Pandeglang mah kaya santri, kaya ustad, kaya beunghar kiai, Kiai Gohir jeung Kiai Batik. Teu kudu ka mana ngaji teh cukup di Pandeglang bae, teangan juraga. Kiai anu berpolitik aya, kiai nu tasawuf aya, kiai anu macam-macam. Ente dek neangan kiai teu kudu ka Jawa Tengah Jawa Timur. Cukup dek belajar politik aya di Pandeglang. Banten dek belajar ekonomi, kiai anu dagang ambal aya. Geus teh nyaho kaler kidul haram halal geus teh kiai eta teh. Ambal aya bari bantu masa kiai boga showroom. Kiai boga showroom HP, showroom mobil, pada teh urusan jeung bank. Ai bank teh lamun ku urang dibaca kitab dakepan mengandung riba. Di ditu da teh urang mencari teh moal dibacakeun izin ka ama. Nang dijelasna mah seperti eta. Eueuh masalah eta teh seni variasi. Jadi di Pandeglang teh kiai anu tasawuf loba, kiai anu zahir bae loba, kiai anu zahir batin ambalaya, kiai anu berpolitik loba, kiai anu berekonomi loba, kiai anu berbudaya ge ambalaya. Teu kudu neangan ka mana. Tapi ketika aya seorang Habib ahli batin nyaba ka Banten kuari, nyaba ka Pandeglang, pernah neteskeun cai mata. Sebab naon? Sebab nyana bisa ngobrol jeung laut. Ketika nyana ngobrol jeung cai laut ceurik nyana. Sebab ieu laut teu katahan deuk naik ka dieu. Gunung Karang hampir-hampir cak Habib ahli batin. Nu kukula kuari karandapan Habib hiji Habib Lutfi, dua Habib Umar, tilu Habib Jafar, Habib Sehan, eta bangsa Habib-habib nu waduh aredan. Edan Allah. Dari sieu mah edan jahe. Kolot-kolot geus tahu diri mah tuh. Masyaallah. Itu beda jauh tuh. Urang ngobrol saeutik ka mana apalin. Hate urang katebakeun. Masyaallah kadang muringkak bulu urang. Tapi aya satu kebanggaan. Masyaallah indah jasa urang mun kapanggih jeung Habib-habib nu model kasitu. Ngarasa handap diri urang ketika urang amprok jeung Habib itu. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ialah cerita seputar Pandeglang, seputar kiai. Ingat di Pandeglang aya dua, hiji Dasim di daerah dia, dua Jasim di daerah Anyar. Ilmu anu terus kabelah dieuna
dimuridkeun ialah ilmu ti Syekh Mansuruddin Cikaduyung anu baheula nyekel satoriah salah sahiji nu muncul kabelah dieuna rifa'nya kabelah dieuna qadiriyah wan naqsyabandiyah geus lamun jelema nyekelan kos kitu insyaallah moal daekeun ngadahar di pamarentah beuteung teh dijaga besi teutingna teu bisa tahajud sebab urang ngadahar duit ti pamarentah ulah loba ti bupati baheulana teutingna hudang mah hudang tapi itu kericunan teu bisa pas eta hese tadek dobatanana kos kitu urang ngobrol pada santrina bae supaya urang ulah daek ngadahar duit bupati aya leutik mah tuh kan jama katara ku aing hayang kan ja doh mantek ieu kadarena eueuh sinaran eta leleb teuing itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah moal dilanjutkeun cerita-cerita selanjutnya jeung ngajina ge geus teu kudu make hadis jeung Al-Qur'an cukup cerita seputar Pandeglang jang cecekelan urang besi aya nu can apal wajah tasmiyah itu mangsa tentang Pandeglang jeung aya dua kiai cikal bakal anu istimewa selain daripada ti Kesultanan Banten korenganan aya ngan ingat ieu keturunan Banten nu baheula mun asli ditembak baheula ku Belanda sebab jelema nu asli keturunan Banten teh boga ruhul jihad anu tinggi anti Belandana teh nampak dicatat dina sejarah kiai anu anti Belanda nyawa taruhanana nah dengan cak nu arasli teh ka kampung teu nyebutkeun keturunan Banten teu nyebutkeun keturunan Cirebon sebab lamun kanyahoan zaman Belanda tembak dibuing seret maka dilanjutlah ku anu bangsa rada semisin eueuh masalah nu aslina ge aya nya nu bodoh maksudna zaman Belanda lamun nu pinter keturunan nu asli tembak tapi lamun keturunan asli bodoh masalah sebab naon moal aya jihadan sebab jihad dia moal didarajekeun nu hebat eta kan jelema na keturunanna istimewa kemudian ruhul jihadna pasti tinggi pinter ngomong sakecap dua kecap ditaluturkeun ku jelema perang teh ya ieu teh kumaha pemimpin urang lamun nyaritakeun baheula masyaallah kiamat khotib terus ke belah ditu da sejarah-sejarah Banten urang teh tergugah hati terus di Banten mah moal eureun kuari Belanda teh nu paling ditingali sa Indonesia hanya 3 satu Banten nomor kedua Makassar nomor katilu Madura 3 daerah eta mah geus orang Belanda per detik ieu masih kena naliti Banten Makassar Madura 3 eta mah geus lain lalagaan masyaallah sebab lawan aya andil orang Makassar di Banten aya andil orang Banten di Makassar aya andil orang Banten di Madura aya andil orang Jawa Timur bukan Madura Jawa Timur di Banten nu 3 eta mah persatuanana luar biasa nu mantak menang ge babat Banten dibantulah ke orang-orang tersebut maka sampai ayeuna orang-orang Belanda Inggris Prancis neliti saha nu bergerak di Banten siapa orangnya saha nu bergerak di Jawa Timur siapa orangnya saha nu bergerak di Makassar saha jelemana sampai ayeuna masih kena diteliti keneh itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah simkuring ngarasa bingah biasanya baka dieu ngarahara irqalus surur ka rencangan simkuring ieu teh sebab Kiai Haji Jamal sok datang dari itu malam Salasa ngobrol-obrol di ditu teh ai pas ka dieu kula mikiran eta si lamun balik ke deukeut eureun ngaji teh jam 12 atau jam 1 kita mau balik tadi jam sabaraha di jamaah atau mau bisa sosonoan berenang salah samanya tak iyalah para jamaah jadi artinya jadi akrab lah teu aya jarak antara simkuring jeung jamaah Kiai Asep baheula rakana kan ya geus ngiring ka Baghdad ka mana alhamdulillah lumantak hubungan Cilongok jeung Solok Jengkol ieu ge Solok Jengkol ge aya catetanana nu mantak disebut Solok Jengkol teh aya wajah tasmiahan pohoan tadi teu kabahas tapi geus penting teh kudu aya kunaon nu mentak disebut ieu kampung Solok Jengkol aya lah ya para jamaah kaum muslimin
wal muslimat rahimakumullah perkampung-perkampungna ieu teh aya menang Belanda baheula. Sejarahna aya di Belanda. Di Indonesia hese bururan neangan-neangan. Jadi mun hayang apal urang kudu ke Belanda ka ditu. Hese. Nah, gitulah malam ieu alhamdulillahirabbil alamin jang menggugah sejarah ternyata Pandeglang lain sakadar daerah biasa-biasa kaya dengan potensi-potensi anu berjuang di keagamaan sampai ayeuna Pandeglang tetap diperhitungkeun kiaina jeung santrina. Ulah dikira Pandeglang lamun geus turun we ka Jakarta. Wah, urang Jakarta sarieun. Beak sapi beak, pasar beak urang Pandeglang. Itulah ya. Jadi malam ieu sakadar membuka supaya tergugah hati urang-urang Pandeglang supaya neruskeun cepat terjang leluhur urang, cepat terjang karuhun-karuhun urang anu ibadahna budi tataan kiai-kiai aya catatanana. Di Labuan aya kiai sabaraha hebat, di Anyar sabaraha, Caringin aya sabaraha, terus ke belah dieu ka Serang aya sabaraha, Pandeglang aya sabaraha. Wah, istimewa upang lobana di Pandeglang di dieu. Gitulah seputar tentang Pandeglang. Hatunan gitu garada simkuring hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana urang doakeun ama mudah-mudahan diberi kegiatan ku Gusti Allah. Kiai Jamal sekeluarga mudah-mudahan dipasihan kanugrahan ku Gusti Allah. Kitu keneh keluargana Kiai Asep jeung sajabana sadayana mudah-mudahan aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Urang nu haladir di dieu di berbagai elemen mudah-mudahan sami-sami aya dina tangtaingan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Doakeun simkuring insyaallah ngadoakeun urang pada silih doakeun dalam rangka lillahi kalimatillah sekemampuan urang pondok pesantren anu dakwah mimbar anu di pemerintahan anu di perekonomian hayu pada babarengan dakwah menuju ridho Allah Subhanahu wa taala. Terakhir putra Kiai Haji Jamal anu di sekitar urang doakeun mudah-mudahan janten jelema anu saleh bisa neruskeun ramana akina jeung uyutna ka dituna dalam rangka lillahi kalimatullah. Sakitu teh simkuring hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.